umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, para ajengan, wabil khusus sesepuh ya wilayah Kuring dihormat, mudah-mudahan Allah dimuliakan. Aparatur pemerintahan di atasan duki kabawahanan kau hadir, wabil khusus kesan Bapak Camat Permeten Pribados, mudah-mudahan Allah dimuliakan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Da biasa Pak Camat hari acara kieu masuk ayat 2, ayah hadirin, ayah hadirat. Pami hadirin mah hadirna in dilebet turun noong di madrasah, eta mah hadirin hadirna di jero. Pami hadirat mah hadirna out di luar. Nah, ibu-ibu anu nuju nampi vitamin H eta hadirat. Matahari sae kana tulang ngandung vitamin D sebelum jam 9. Pami setengah 12 kieu mah itu ngandung vitamin H. Hideung kana kulit. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dina Sahih Bukhari Pak diriwayatkeun hiji wengi sahabat Muad bin Jabal netepan Isa nyalira. Beres takbiratul ihram sumping makmum di pengkerna. Sahabat Muad bin Jabal uninga aya makmum di pengker. Tapi saking semangatnya beliau sholat, di rakaat pertama setelah membaca Al-Fatihah, Sayyidina Muad bin Jabal membaca surat Al-Baqarah. Di rakaat kedua saatos Al-Fatihah, Sayyidina Muad mau surat An-Nisa. Streslah makmumna Pak. Akhirna makmumna kabur. Beres berjamaah sareng Muad bin Jabal. Beres netepan Muad bin Jabal uninga aya makmumna nu kabur, amok Pak. Tebalik mahnya berjamaah kabur. Jika urang rancakalong wae pangajian ningahat. Sanes rancakalong ieu Pak Camat di rancakalong anu di Amerika. Keesokan harinya sampai kabar pada telinga si makmum tadi bahwa Muad bin Jabal memarahi dia. Ngaraos isin diseselan ku salah sawiyo sahabat cerdas baginda Nabi. Akhirnya si makmum ini laporan curhat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Rasul, abdi teh sanes alim berjamaah sareng Kang Muad teh. Terus kunaon atuh kabur? Atuh daya Rasul bayangkeun rakaat pertama maca Al-Baqarah, rakaat kedua maca An-Nisa, da abdi teh seueur kaperyogian. Ku Rasulullah dipanggil Muad bin Jabal. Kadieu benar apa yang disampaikan orang ini Muad, bahwa tadi malam kau mengimami sholat membaca Al-Baqarah dan An-Nisa. Laras ya Rasul. Giliran Rasulullah Pak nuwara amok Rasulullah. Saur Rasulullah, anta munafir ya Muad. Kau itu penyebab orang lari dari agama Allah. Orang ini tidak mau berjamaah karena kau terlalu lama membaca surat di dalam sholat. Kenapa kau tidak baca surat Al-Lail, Ad-Duha, Asy-Syamsi, atau juga orang NU kulhu? Ya makara maca Al-Baqarah. Dari hadis ini kita bisa mengambil pelajaran. Netepan berjamaah wae teu kenging lami komo ceramah. Tak kitu teh izin nama Pak Camatnya. Apalagi sekarang sudah hampir zuhur. Kinten-kinten dugi tamu sabaraha? Jam 2. Dugi ka jam 2 mah sanes pangaosan Pak. Penganiayaan. Saya mau tanya sama ibu-ibu lah, ada ibu-ibu masuk jujur. Bu, kayang nu pondok, kayang nu panjang. Subhanallah. Di mana-mana ibu-ibu mah nu panjang. Mohon waktu ngaosna, hari bapak-bapak mah lah jangan terpenting panjang pondok, nu penting mah jero. Materinya
Widi duhurna rada langkung ke jam 12 ya Pak. Widi kan udah biasa lagi jam 1 lin sholat teh. Hadirin rahimakumullah, sebelum saya panjang lebar menyampaikan materi, terlebih dulu kita akan menyampaikan sepintas saja kenapa kiai kita, guru kita, kiai kita mentradisikan peringatan Maulid Nabi. Kunaon guru urang sok muludan. Nah ini, karena hari ini ada sebagian kecil saudara-saudara kita yang merasa risih, terganggu dengan acara kita ini, Pak. Kebetulan saya di komisi fatwa di MUI itu, tapi tidak terjerat terorisme, Pak. Ujung-ujung, saya dikirimi 2 kitab. Yang pertama Fathul Majid, Syarah Kitab Tauhid, ditulis oleh Abdurrahman bin Hasan bin Muhammad bin Abdul Wahab. Di sana disampaikan orang yang memperingati Maulid Nabi, orang yang memperingati wafatnya seseorang, atau istilah kita haul, nau'un minal ibadati lahum, itu adalah bentuk penyembahan terhadap mereka. Jantan orang ayana nujumi emut dibabarkan Sayyiduna Muhammad, mereka tuduh sedang menyembah Rasulullah, Pak. Kintan-kintan musyrik teu nyembah Rasulullah, Pak. Musyrik. Jadi orang sarerea teh ayeuna teh keur ngalakukeun kamusyrikan jeung si eta mah, Pak. Makanya kita akan jawab kenapa kiai kita biasa merayakan Maulid Nabi, bisi pajarkeun muludan teh eueuh ti dituna. Kan ayeuna mah usum orang kalih ngoran karek apal hiji 2 hadis, nyalakeun amalan sepuh-sepuh urang, Pak. Muludan ti dituna. Padahal mah lain eueuh ti dituna, can ka ditu gitu. Lain eueuh dalilna tapi can apaleun dalilna. Bujang-bujang peringatan Maulid Nabi, Ibu. Hari ini praktek keberagamaan individu kita saja, praktek keberagaman orangnya lira, banyak yang disalahkan. Kemarin di YouTube viral satu video, kan kapungkur mah pami belajar agama teh qiraatul kutub, maca kitab. Ayeuna mah saumuran kali era teknologi, era informasi, era digital, era masantren, era mingguan, era berjamaah, era berjamaah teh mata tara. Kapungkur mah qiraatul kutub, ayeuna mah bergeser jadi qiraatul YouTube, Pak. Baca YouTube, di YouTube ada seorang mubalik yang ceramah, doktor gelarnya, Pak. Dia bilang begini, praktek keberagamaan umat Islam di Indonesia telah banyak menyimpang dari apa yang dicontohkan oleh Nabi. Sudah banyak berbaur antara yang hak dan yang batil, antara yang sunnah dan yang bid'ah. Salah satunya, kata dia, adalah mengusap wajah setelah sholat. Ari urang dia sok ngusap wajah pamitos na depan sambil ngadoa, asyhadu alla ilaha illa huwa rahmanur rahim, Allahumma dhib anniyal hamma wal hazan. Tas cek si eta mah eta teh teu aya dalilna. Padahal ibu bapak yakinlah kiai kita, sepuh kita, guru kita tidak akan mengamalkan, apalagi mengajarkan sesuatu pada kita tanpa dalil moal. Ari eta ngusap wajah tos netepan dicontohannya ku Rasulullah, dicontohan ayanya hadisna pabalata. Saya baca dalam kitab hadis karya Imam At-Tabrani namanya Al-Awsat. Saya juga temukan hadis ini dalam kitab hadis karya Imam Al-Hafidh Al-Haythami namanya Mazmaz Zawaid. Di sana disampaikan sebuah hadis hasan dari Anas bin Malik. Saur Sayyidina Anas bin Malik, saatos Rasul salam kapalih kenca, anjeuna biasanya pengubun-ubun, kadang langsung ngusap pamunteuna sambil ngadoa bismillahillazi la ilaha illa huwa rahmanur rahim, Allahumma dhib anniyal hamma wal hazan. Mirip dengan doa yang kita terima dari guru-guru kita. Nu teu dicontohan ku Rasulullah mah Bu, anu teu aya dalil nama Pak, ngusap beungeut batur tos salat. Tak eta ulah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
tak eta ulah aing usak wajahnya mah Rasulullah ku anjeun anu nyontoan. Apalagi peringatan Maulid Nabi. Bagi para kiai yang ingin lebih detail memahami dalil peringatan Maulid Nabi secara jelas, silakan baca kitab khusus karya Imam As-Suyuti, namanya Husnul Maqsad fi Amalil Maulid, atau kitab karya Abu Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, namanya Mafahim Yajibu an Tushahha. Di sana lengkap sekali. Saya sampaikan satu saja. Dalam hadis riwayat Imam Muslim, hadis sahabu Imam Muslim, suila an saumi yaumil isnain. Nabi ditaros ku para sahabatna kunaon Rasulullah sok saum setiap dinten Senin. Kan kauning aku Bapak Ibu oke, Rasulullah mah rutin tara kalangkung saum dinten Senin dinten Kemis. Sami we sapertos urang dia kan tara kaliwat Senin Kemis namanya. Tara Bu, hari puasana eta teh da kumaha camatna. Jadi Rasul mah saum dinten Senin dinten Kemis, ditaros ke para sahabat, ya Rasul kunaon pangarsa sok saum dinten Senin. Nabi ngawaler fihi wulidtu, karena hari Senin adalah hari aku dilahirkan. Jadi kata Syekh Ali Jum'ah dalam Al-Mutasyaddidun kitabnya, Syekh Ali Jum'ah itu mufti agung Mesir. Kata Syekh Ali Jum'ah, dari hadis ini diambil kesimpulan bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memperingati hari dilahirkan beliau, yaitu dengan berpuasa setiap hari Senin. Jadi nyontohan muludan teh Rasulullah, ngan istilahna lain muludan, tapi mensyukuri hari kelahiran. Ngan di bahasa Sunda mah namina mulud. Keun we beda bahasa mah nu penting eusina sami. Ayeuna mah da recok ku istilah Pak Camat ku vaksinasi geuningan sariun eta teh di Rancakalong beres vaksinasi Pak. Aya keneh teh acannya. Nah, sok sariun aralim divaksin teh. Ulah divaksin cenah tuh ieu tingali dina YouTube maraon mah. Kusim kuring diwaler pun aki pupusna tahun 2004. Teu divaksin mau tapi aneh ari divaksin sarieun ari murang kalihna usia 2 sasi 5 sasi 1 tahun dicanah ka posyandu disuntik namina imunisasi ku bidan jaba kudu mayar tapi da ari ini nah teu sieun disuntik ieu mah imunisasi ari nu di desa eta mah vaksinasi. Padahal eta teh tai kotok tai hayam. Sapertos murang kali Ansor pangarsa terus beres kamari acara kongres besar di luar Jawa lah, ngarobrol di kantor. Duh naik naon ente kamari nanti Manado? Saya mah naik pesawat Lion, teungeunahnya Lion mah. Urang naik Lion betah. Padahal eta keneh mohon pan imunisasi teh ibu lebetna teh vaksinasi. Dina imunisasi teh kan aya vaksin polio nu disuntikeun teh, aya vaksin campak budak teh Pak ngarah geus gedena teh dicampakeun. Eta keur leutikna kudu divaksin campak. Nah, muludan sinareng ni emut dinten kalahiran teh sarua. Nah, urang masuk terjebak dengan istilah padahal eusina mah sami. Oke lah manggalah giringan ka Sayyiduna di dieu tentang dalil peringatan Maulid Nabi secara jelas. Yang ingin saya sampaikan di sini adalah pertanyaan besar Pak. Kunaon urang dipiwarang ku Allah nyontok ka Rasulullah. Sinareng naon anu kedah dicontok ti anjeunanana. Jadi sebelum kita membahas tema, kita akan kaji dulu kenapa kita disuruh mencontoh baginda Nabi dan apa yang harus kita contoh dari beliau. Ini penting Pak,
Karena di rorompok mah ibu, bapak-bapak teh nyontoh Rasulullah teh nyandung we. Ari di Sumedang sami. Buat dia ngeureunnya asal nanti. Makanya kita akan identifikasi. Ibu, bapak, upami aya nu miwarang hayam, nyontok kadoma, kinten-kinten nu miwarangna gaduh emutan teu. Bu, gaduh emutan teu lamun aya jalmi nita hayam nyontok kadoma kunaon teu? Gaduh emutan teu, henteu, kunaon teu? Dukan. Beda jenis. Hayam mah nyontona kedah ka hayam. Doma mah dicontona kudu ku doma. Manusa nyontona nya kedah ka manusa. Numawi Rasulullah teh jalmi sanes Superman nu datang ti luar angkasa Pak. Dalam surah Al-Kahfi ayat 110 disampaikan kul innama ana basyarum mislukum. Katakan olehmu Muhammad, kata Allah, aku ini manusia seperti kalian. Rasulullah jalmi, urang jalmi. Wajar dong kalau manusia disuruh mencontoh karena memang harusnya begitu. Yang tidak wajar itu ketika kita manusia disuruh mencontoh malaikat. Ieu nu leunang Pak. Malaikat makan BLT teresepeun. Bansos tersenengeun sok taros ka pakuwu kantos wengi-wengi digedor ku malaikat Jibril pedah teu ka bagian PKH. Kantos teh Pak. Moal. Ari jelema teu ka bagian bansos teh kukulutu. Tapi abdi mah Pak Samad Pak Ku sanes heureuy bingah ningali informasi seueur masyarakat anu kukulutu bahkan nyarekan RT RW dugi ka kepala desa pedah teh ka bagian bansos Covid. Simkuring masukuran, kunaon syukuran boa-boa eta teh ciri kiamat lila kene. Da saur Rasulullah kalau kiamat sudah dekat, kita mau bersedekah pun tidak akan ada yang nerima. Jantan pami kiamat tos caket mah urang bade sodako ge moal aya anu nampi. Tah ayeuna mah teu kabagian sodako teh kukulutu. Berarti kiamatna lila kene. Bisa nyalon deui periode payun pakunya. Lila kene kiamat nanti. Nu mawi mumpang-mumpung ayeuna tebih kene kana kiamat, nu nampi sodako masih kene seueur nu peryogi, wabil khusus ieu masih nu kasep kieu panginten tos masih kene aya kakirangan. Lembaga pendidikan masih sangat membutuhkan kerjasama kita. Yuk urang sasarengan ngabagi sapalih rizki urang kangge kamajengan sarana keagamaan nu aya di lingkungan urang ieu. Bisi kiamat tereh deukeut. Ayeuna nuju kiamat nami keneh sok sedekah. Jadi ibu bapak wajar kalau kita disuruh oleh Allah mencontoh Nabi, karena memang kita dengan Nabi sama-sama manusia. Tapi sok sanaos Rasulullah jalmi sapertos urang teu kenging disamikeun kualitas sinarang bobotna sareng urang Bu. Pami diibaratkeun batu mah Rasulullah batu, urang ge batu. Mung Rasulullah mah batuna batu intan berlian, anu sami kieu teh pangaosna jutaan, tah urang mah batuna batu koral. Nu sakolbak teh 200.000. Sami batu nana mah mung kualitas sinarang pangaosna benten. Mana kualitas kemanusiaan Nabi yang beda dengan kita. Nih peringatan Maulid Nabi ini adalah sarana untuk kita lebih mengenal pribadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ngarah urang wawuh ka Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebagian sajalah yang saya sebutkan. Satu, Pak Camat, kita manusia suka buang air kecil. Rasulullah ge jalmi ibu sok kahampangan. Imam At-Tabrani ngariwayatkeun hadis ti Ummu Salamah. Ummu Salamah teh istri baginda Nabi. Saur Ummu Salamah hiji wengi Rasulullah nginap di rumahku. Sebelum tidur beliau buang air kecil. Kahampangan kaberatan zaman Nabi mah ibu teu acan usum MCK, kantenan toilet di lebet bumi, teu usum. Pami bade kahampangan kaberatan teh ibu zaman Nabi mah sok langsung ka padang pasir.
atanapi disayogikeun botol alit tina awi kahampangana karena botol eta pamiwangi ari keluar. Rasulullah ge kitu kahampangan di wadahan karena botol mirip pispot lah pami diurang teh. Lajeng Rasulullah kulem janari Rasulullah gugah bade netepan hoyong kahampangan nyanak ke botol nu wengi Pak ruas Rasulullah. Kenapa? Kosong. Saur Ummu Salamah teh aya pikir saeunaun ya Rasul? Iya cenah penting teh asa beser tapi kosong. Saur Ummu Salamah, panginten eta mah dieueut ku Birkah. Birkah itu pembantunya Ummu Salamah. Saur Rasulullah, cik Japri Birkahna sina ka dieu cenanya. Di Japri gitu. Ketika Birkah sudah ada di depan Nabi, kata Nabi, Birkah, benar kau minum air kencingku ini? Mohon ya Rasul, wengi teh haus cenanya. Dieueut ku Birkah cai papang Nabi. Apa kata Nabi? Selama hidup kau tidak akan pernah merasakan sakit perut. Keberkahan tina cai papang Rasulullah. Tapi kade ulah dipraktekeun ya. Itu mah cai papang Nabi, beda jeung cai kiih ibu. Cek ibu teh arek praktek dia ngaji. Ibu teh kahampangan di wadahan kana botol. Moal bisanya ibu-ibu mah kana botolnya, kana baskom ibu-ibu nya. Lajeng ku ibu teh dieueut insyaallah kewengi teh dicanak ka IGD. Mencret. Kenapa? Beda kualitas. Kedua, kita manusia berludah. Sayyiduna Muhammad juga manusia berludah. Imam At-Tirmidzi meriwayatkan sebuah hadis ketika Rasulullah hijrah dengan Sayyidina Abu Bakar kan bersembunyi dulu di gua Thur beberapa malam. Ketika sampai di mulut gua, saur Sayyidina Abu Bakar, ya Rasul tekenging wakalebat bilih ayana naon dilebet urang cek heula mirip banser welah di urang mah kan sebelum kiai ceramah itu banser sudah ada di lapangan cek keamanan. Makanya kata Abah Habib Lutfi, kalau Abah kelak ditakdirkan oleh Allah masuk surga, Abah akan minta agar banser masuk duluan. Kenapa Abah? Cek keamanan. Siapa naon di jero. Singkat cerita, Sayyidina Abu Bakar lebet meresan gua sur. Dan ternyata benar ibu, ada kalajengking yang menyengat tangan Sayyidina Abu Bakar. Nyeri, perih, bengkak. Tapi ditahan ku Sayyidina Abu Bakar. Singkat cerita diusirlah kalajengking itu. Mangga ya Rasul tos aman lebet. Rasulullah lebet. Rasulullah makulem. Sayyidina Abu Bakar mah panas tiris Pak. Nyanya utang. Rasul gugah katingali Sayyidina Abu Bakar teu acan kulem raraina sepak. Saur Rasulullah, ma baluka ya Abu Bakar? Apa yang menimpamu wahai Abu Bakar mani sepak kitu? Saur Sayyidina Abu Bakar ningalikeun pananganan anu bengkak. Panangan ya Rasul diseureud kalajengki. Saur Rasulullah atuh lain tadi ka dieu. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh diludahan diusap harita keneh nu asalna nyanyautan janten teu karaosna naon. Nu asalna bareut janten kempes, bahkan bekas sengatan kalajengking hilang seolah-olah belum terjadi apa-apa. Barokah ludah Rasulullah. Coba iyan, ibu enjing kacugak diciduhan ku pacamat. Insya Allah bengkak campur ateulnya. Kenapa? Beda kualitas. Tilu lah, hiji deui lah. Kita manusia suka berkeringat. Rasulullah ge jalmi sok keringetan. Imam Muslim ngariwayatkeun hadis dari Anas bin Malik. Saur Anas bin Malik, suatu hari di tengah puncak musim panas, Nabi beristirahat siang di rumahku. Beliau tidur dan keringatnya bercucuran. Ngoprot Rasulullah nuju kula. Ku Anas bin Malik teh sareng ibu na disusutan. Nami ibu Anas bin Malik Ummu Sulaim. Disusutan ku Anas bin Malik teh keringat Nabi teh lajeng dipeureut dilebetkeun kana botol ali. Rasul gugah, "Madza fa'alt?" Apa yang kau lakukan? Kata Ummu Sulaim, "Mohon maaf ya Rasul, kami mengumpulkan keringatmu nanti akan kami jadikan parfum."
karena keringatmu lebih harum dari semua parfum yang pernah aku cium. Keringat Rasul, hari keringat suami ibu, cobian nyaliran. Tas katawis bentena Pak, fisik Nabi Muhammad sareng fisik urang sok sanaos sami-sami jalmi tapi kualitasna benten. Yang kedua, apa yang harus kita contoh dari Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Saya mau tanya ibu-ibu dulu lah, Bu, ayah ibu-ibu teh. Kurang ngecek tadi dinadongkeun kumurang kalinya tentang sejarah Rasulullah. Siti Aminah waktos babarna kercatur Ibu ari Rasulullah sareng Siti Khadijah benten sabaraha taun yuswana? Sok ngacung nu leres dipasihan hadiah ku Papu. Nah, aya nu ngawalna teh belas. Aya anu rada ngegereyem 10. Tapi aya deui nu paling sopan, paling tawakal jawabanna teh wallahu a'lam bissawab. Eta mah paling sopan. Tapi aya deui nu leuwih parah tu deukeut son ka tempo. Kalah ngaharewos ibu ari Siti Khadijah sareng Rasulullah benten sabaraha taun yuswana, kalah ngaharewos ka gigireunana. Antep tong dijawab. Dan kege kumanehanana di bejaan. Ibu waktu Rasulullah nikah ka Siti Khadijah yuswana 25 tahun. Waktu Siti Khadijah ditikah ku Nabi yuswana 40. Berarti Siti Khadijah teh 15 tahun langkung sepuh daripada Rasulullah. Tapi sanaos Siti Khadijah 15 tahun langkung sepuh, saya baca hadis riwayat At-Tirmidzi, upami Siti Khadijah calik ngareneng sareng Rasulullah teu katawis benten yuswana jika saumuran ibu. Ini artinya apa? Siti Khadijah itu istri yang pandai merawat diri sehingga tampak 15 tahun lebih muda. Picontoheun ibu-ibu. Ari ibu-ibu makan sabalik nanya. Ibu sarang suami teh beda 10 tahun. Kolot suami calik ngareneng da eta jiga kolot ibu. Pami saur urang Tasik manu kitu teh ibu-ibu bermutu bermuka tua cenah. Lain seueur mikir Bu. Ya makalah ngaku abdi pisan. Namawi ka ibu-ibu contohlah Siti Khadijah, istri yang pandai merawat diri agar suami tidak melirik ke lain hati. Karena sulit Pak, bapak-bapak mah gampil lah mencontoh Nabi jadi suami yang baik, gampil karena sama-sama suami. Ibu-ibu tak bisa mencontoh baginda Nabi bagaimana ibu menjadi istri yang baik, gak bisa mencontoh Nabi karena Nabi mah bukan seorang istri tapi seorang suami. Lalu pada siapa ibu-ibu mencontoh menjadi istri yang baik? Ya kepada istri-istri Rasulullah. Nu mana tuh istri Nabi teh da seueur cari istri yang paling dipikanya dipika cinta ku Rasulullah, Siti Khadijah ini Pak. Bahkan dalam hadis riwayat Imam Bukhari, Siti Aisyah nyarioskeun satu istri Nabi yang paling aku cemburui, yang menyebabkan aku cemburu itu Khadijah. Padahal Siti Khadijah tos lami ngantunkeun Bu, tapi Siti Aisyah masih cemburu ka Siti Khadijah. Kenapa? Kata Aisyah, la in kana yadhbahu syata, kalau Nabi punya rizki lalu Nabi menyembelih 1 ekor kambing, Nabi kirimkan daging itu, thumma yaqul idhabu bidi ila fulana fa innaha sadiqata Khadijah. Kirimkeun daging ieu ka biadah eta teh babaturan muslimatan Khadijah. Kirimkeun ieu daging ka bi anu eta teh dulur Khadijah. Bahkan kata Aisyah, yang paling aku cemburui adalah wa yuksiru min dzikriha,
Nabi itu sering menceritakan Khadijah di depan kami. Nabi suka membicarakan kisah-kisah dengan Khadijah. Jadi sok kieu Rasul teh. Cenah baheula mah keur aya Khadijah. Baheula mah keur aya Khadijah. Lamun pangajian kita sok aya buah-buahan cenah dina meja teh. Ayeuna mah eueuh Khadijah ngancai we. Tak kitu nya. Kak Anwar sanes nyindiran ieu mah sanes. Ieu mah contoh gitu kan. Nya etang-etang silih emutan we gitu kan. Mayuksiru min dzikriha. Jadi Rasul sering berbicara tentang Khadijah. Nah, kita akan cari, kita akan bongkar Khadijah itu istri macam apa sih sehingga Nabi tidak mampu melupakan Khadijah. Bahkan tahun wafatnya Siti Khadijah dikenal dalam sejarah sebagai tahun duka cita, di mana Rasulullah sedihnya luar biasa di kantun pupus kudu janten bojo. Saya mau tanya sama ibu, bu, upami ibu mawat di payun, kinten-kinten suami ibu sediheun atau bungaheun? Kebayang pas ibu beres ditahlilkeun tujuhna, si bapak teh nyauran murang kali istri pangageungna, teteh ka dieu. Ayeuna si mamah geus almarhum. Bapak titip lamun jaga teteh dewasa, lamun jaga teteh jadi istri kadeknya teh ulah seperti almarhum si mama. 20 tahun bapak berumah tangga jeung si mama, da gaweana teh ngarudegkeun hate bapak. Tapi alhamdulillah pitulung ti Allah si mamah teh ponok umur. Eta teh pertolongan ti Allah ka bapak. Dalamun si mama panjang umur majigana penderitaan bapak bakal leuwih panjang dah. Sok ayeuna karek saminggu si mama dikurangkeun tuh tingali bapak geus naik 2 kilo. Kita akan bongkar Khadijah itu istri macam apa. Karena Siti Khadijah itu jarang dibahas loh Pak. Dalam kitab-kitab hadis, dalam kitab-kitab tarikh jarang loh memunculkan Siti Khadijah. Padahal peran beliau itu lebih besar daripada istri-istri Nabi yang lain. Nah, satu Siti Khadijah teh naon cenah Bu? Geus paroho deui. Istri yang pandai merawat. Nah, nyebut suami dia belah mana? Merawat suami. Memang Rasulullah positif Covid dirawat, merawat diri. Kedua, ketika Rasulullah di Gua Hiro Pak, untuk memikirkan solusi terbaik merubah masyarakat. Kan kauning aku sadayana, ketika Nabi dilahirkan, masyarakat dunia sedang berada pada satu fase sejarah yang disebut The Dark Ages, abad kegelapan jahiliyah. Seluruh dunia berada pada fase ini. Rasul lahir di Mekah. Di Mekah iya Pak, teu acan aya agama pemersatu, teu acan aya kitab suci, perjinahan difasilitasi. Ya saur Siti Aisyah Pak, nah Sahih Bukhari kapungkur di zaman jahiliyah di sakurilingeun Masjidil Haram teh banyak terdapat warung remang-remang, kamar-kamar kecil yang ada tanda di atas pintunya semacam harga perempuan yang ada di dalamnya. Geus dibanderol cek urang teh. Kamar belah dieu 80 juta. Dalam kurung artis muda. Kamar pojok ditu 7.500. Dalam kurung nini sesa corona 7.500. Perjinahan merajalela, perjudian di mana-mana. Rasul lahir di tengah komunitas masyarakat seperti kieu Pak, jahiliyah. Secara nurani, Sayyiduna remaja berontak. Beliau yakin bahwa tradisi masyarakat ini tradisi bejat, jangan sampai berlanjut apalagi diwariskan kepada anak cucu. Hanya satu kata, lawan, tuman. Berontak. Sayyiduna remaja hoyong ngarubih masyarakat napa. Tapi di satu sisi Nabi hoyong memperbaiki masyarakat, tapi di sisi lain Nabi bingung bagaimana caranya. Dan Rasulullah mati sakola sapertos umurang kali ayeuna Ibu. Kuliah S1, S2, S3, S campur,
Es naon di Bu? Es teler. Rasulullah mah ummi, makna masyhurnya tidak bisa baca tulis. Jadi satu sisi ingin merubah masyarakat, di sisi lain beliau bingung bagaimana cara merubahnya. Pamisaur istilah orang tiama, ingin hati memeluk gunung, apa daya gunung melepuh. Kan sieun. Makanya dalam surat Ad-Duha ada ayat wa wajadaka dzolan. Nah, dzolan dalam surat Ad-Duha ini artinya bingung, lain sesat. Pernah ya Lin kemarin mau balik ceramah Pak. Semua manusia pernah sesat, termasuk Nabi Muhammad. Sebelum mendapat wahyu beliau berada dalam kesesatan. Wa wajadaka dzolan fahada. Sakacida jelema. Dzolan dalam surat Ad-Duha bingung. Akhirnya dalam suasana kebingungan Nabi sering bermeditasi, bertahanus, bertapa di Gua Hira untuk memikirkan solusi terbaik merubah masyarakat. Suatu malam, ibu ketika Nabi di Gua Hira, kadang 3 wengi 4 wengi teu mulih-mulih da etapa anu sok ngajajabkeun bekal Sayyiduna ka Gua Hira teh Siti Khadijah. Padahal Siti Khadijah teh beunghar bisa mayar ojek lah ngajajabkeun ke Gua Hira atau ngadownload dina Play Store-nya GoFood atau Grab gitu kan. Tapi eta Siti Khadijah poe anu angkat. Poin kedua, Siti Khadijah itu istri yang pandai melayani suami. Suatu malam Pak, ketika manusia tenggelam dalam tidur dan mimpi, Sayyiduna Muhammad terjaga seorang diri di Gua Hira, berurai air mata, menatap dengan penuh sedih ke seantero kota Mekah. Sudah berbulan bahkan bertahun-tahun aku bermeditasi, masih belum ada solusi merubah masyarakat. Akhirnya pada kondisi ini fahada, Allah memberikan petunjuk dengan mengutus sesosok makhluk yang belum pernah dikenal oleh Sayyiduna sebelumnya. Tiba-tiba Pak Rasul nuju termenung seorang diri, datang makhluk asing nangkep Rasulullah bari miwarang, Iqra, baca. Rasul ngawaler, teu bisa maca. Terus diulang-ulang dan Nabi menjawab hal yang sama, teu bisa maca. Akhirnya lisan Sayyiduna ditutup oleh makhluk itu dan si makhluk tersebut membacakan kalimat-kalimat yang belum pernah didengar oleh Sayyiduna sebelumnya. Cek si makhluk eta teh, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min Iqra wa rabbukal alladzi 'allama bil 'allamal insana malam. Mani betahnya maca teh tungtungna holak Allah kolan ya lam. Setelah membacakan kalimat ini les we makhluk eta teh eueuh deui. Pamisaur murang kali urang teh mah makhluk ini datang tak diundang, pulang tak diantar. Sanes jai langkung Pak, malaikat Jibril. Sebagai manusia Rasul ruwasi Pak, sok kabayang ku urang nyalira tengah wengi, tengah gunung, tiba-tiba aya nu kitu. Eta Rasulullah pitu turubun kabur ti Gua Hira, sumping ka bumina dalam keadaan ketakutan. Saking takutnya menggigil seperti kedinginan. Dibukakeun panto ku Siti Khadijah, katingali caroge sapertos nu tiris, dicanak ka lebet bumi, dibobokeun lajeng disimutan. Eta dina lebet salimut ibu Rasulullah hari wus-wus. Terang urang dia hari wus-wus. Hari wus-wus teh kieu. Dia di Gua Hira aya nu kieu kieu kieu. Hatinya resah, perasaannya gelisah, ketakutan menghantuinya. Dan ibu tahu ketika hati Sayyiduna resah, perasaannya gelisah, ketakutan menghantui beliau, tiba-tiba keluar dari lisan istri tercinta kalimat-kalimat yang menyejukkan hati suami seperti embun menghujani bumi. Saur Siti Khadijah itu, suamiku, aku mengenalmu bukan 1-2 tahun, aku mengenalmu puluhan tahun. Kau itu orang baik, ucapan, perilaku, dan statusmu di Facebook belum pernah menyinggung orang.
La takhaf wa la tahzan. Jangan takut, jangan bersedih. Yang terjadi barusan di Gua Hiro adalah kebaikan. Karena kau orang baik suamiku. Tenang langsung Pak, manah Rasulullah teh. Kusaha ditenangkeunana Bu? Ku Siti Khadijah. Poin katilu, Siti Khadijah itu istri yang pandai menenangkan hati suami. Pertarusan di ke ibu-ibu. Bu, salami dipihukum ku caroge. Ibu sering nenangkeun manah caroge, atanapi sering ngarudak. Bu, sering nenangkeun manah caroge, sering ngarudekeun pikiran salaki. Kabayang Pak, mun anu jadi Siti Khadijah, ibu-ibu zaman ayeuna pas Rasulullah hari wus-wus dia di Gua Hiro aya nu kieu-kieu da meureun dijawab nanti kieu atuh da bapak mah ulin wae tengah pentingnya hek cicing geura atuh di imah awas seisukan mah datang di geura kop kalah stres salaki teh Pak nu mawi dari peringatan Maulid Nabi ini bagi ibu-ibu contohlah Siti Khadijah. Lalu ada ibu-ibu yang protes, hayo we istri terbaik ari suami terbaik nu kumaha laras teh Bu? Atuh biasa we ngajawab nah. Ieu mah jiga nu balas dendam laras. Atuh santai we laras. Nih suami terbaik Pak kata Nabi, suami terbaik adalah suami yang paling baik terhadap istrinya. Catat, Pak Camat ya. Suami terbaik adalah suami yang paling baik terhadap istrinya, bukan terhadap sekretarisnya, Pak. Sekretaris ya, Rasulullah mah Pak, saking sae kanu janten bojo, bujeng-bujeng ngaraheutkeun manah bojo. Manggil bojo payeuneun batur tarawantun manggil nami. Selalu dengan panggilan kesayangan yang membuat hati istrinya itu merasa dihargai, merasa dicintai di hati suami. Setiap istri Nabi itu punya panggilan kesayangan masing-masing. Mung anu terkenal mah panggilan terhadap Aisyah. Karena Siti Aisyah mah ibu kulit nate sae putih merona. Putih merona bahasa Arab nate Humairah. Nu mawi disauran ku Rasulullah teh, ya Humairah, wahai istriku yang kulitnya putih merona. Ibu rawas pami dipanggil gitu ku caroge. Meureun kalapak-kalapaknya. Tapi ketangpa upami istri bapak kulitna teu putih merona mah montong dipanggil Humairah, Pak. Eta mah penistaan gitu. Istri bapak hideung mah ya Humairah. Maksud saya itu panggil mama, panggil bunda, panggil umi, da bahasa mah teu meser. Ieu mah manggil lah raca kalong bebem. Ieu mah manggil pamajikan teh jiga manggil tukang sayur, ngaranna we ngagoler. Wi. Sanaos leres istri bapak teh namina wiwi tapi cik atuh Pak. Rasulullah mah memberikan contoh memperlakukan istri dengan sebaik-baiknya. Ini mukaddimah yang pertama. Jadi saya awali materi kita kali ini baru mukaddimahnya loh Bu. Mukaddimahna arek saja. Ngaosna 10 menit. Dengan kriteria istri terbaik dan suami terbaik. Kenapa Pak? Karena masyarakat besar tersusun dari masyarakat kecil dan masyarakat terkecil adalah keluarga, minimal tersusun dari suami istri. Kalau kita menginginkan desa kita baik, kalau kita berharap negara kita baik, seperti yang tertuang dalam tema tentang ukhuwah Islamiyah, ukhuwah basyariyah, ukhuwah watoniyah dan ukhuwah insaniyah, yang pertama kali harus kita lakukan adalah perbaiki diri dan keluarga kita masing-masing. Kalau di Rancakalong ini mayoritas keluarga diisi oleh suami terbaik untuk istrinya, istri menjadi istri terbaik untuk suaminya, suami istri ini menjadi orang tua terbaik bagi anak-anaknya, mayoritas di Rancakalong keluarganya seperti ini, saya yakin baldatun thayyibatun warabun ghafur bukan hanya doa dan harapan, tapi juga kenyataan yang bisa kita rasakan. Kenapa?
Karena masyarakat besarnya tersusun dari masyarakat kecil yang baik, otomatis masyarakat besarnya pun akan baik. Makanya jauh-jauh hari Allah mengatakan, ku anfusakum wa ahlikum, jaga diri dan keluarga kalian dulu dari bahaya api neraka. Ini yang pertama. Yang kedua, saya awali dengan kisah pewahyuan pertama tentang Iqra bismi rabbi. Saya ingin menyuguhkan kepada ibu bapak, ketika Sayyiduna Muhammad bingung bagaimana caranya memperbaiki masyarakat, ternyata apa? Solusi pertama dari Allah kepada baginda Nabi adalah Iqra, baca. Seolah-olah Allah itu ingin menegaskan, wahai kekasihku Muhammad, kalau kau ingin memperbaiki masyarakat, kalau kau ingin membawa manusia minaz zulumati ilan nur, dari kegelapan kepada alam yang terang benderang, yang pertama kali harus kau lakukan adalah Iqra, baca, pelajari, amati, cerdaskan mereka. Mencerdaskan umat adalah langkah pertama Sayyiduna dalam memperbaiki umat. Mencerdaskan bangsa adalah langkah pertama kita dalam memperbaiki bangsa ini di masa yang akan datang. Oleh karenanya ibu, Rasulullah tahu bahwa perintah pertama dari Allah adalah membaca. Rasulullah banyak memotivasi kita umatnya agar rajin tolabul ilmi. Misalkan kata Nabi dalam hadis riwayat Imam Muslim, inna lillahi keheula wa inna ilaihi rajiun. Kena biasa atas innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sapertos di rorompok aya nu ngantunkeun aya nu maot. BKM nu biasa ngumumkeun teh aya wagelan lah. Teu biasa ngumumkeun. Akhirnya aya bapak-bapak inisiatif ngumumkeun di masjid. Nah speaker maklum teu biasa teh ya panginten pakuwu sok grogi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Parantos mulih karahmatullahi wabarakatuh. Beda biasana tas warahmatullahi teh wabarakatuh. Keula juga innalillahi wa inna keula. Inna lillahi tabaraka wa ta'ala malaikatan sayyarah. Sesungguhnya Allah itu mempunyai MUI, malaikat tukang ungkag ingki. MUI, malaikatan sayyarah, yang tugasnya itu mencari majlis-majlis zikir, mencari majlis-majlis taklim, mencari tempat-tempat belajar di mana ada majlis zikir, di mana ada majlis taklim. Malaikat itu hinggap di majlis itu, melebarkan sayapnya kata Nabi, sambil memohonkan ampunan kepada Allah agar dosa orang yang berada di tempat itu diampuni sebelum bubar. Saat ini malaikat sedang mendoakan kita semua Pak, agar dosa-dosa kita semua diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Aya sahabat munaros, ya Rasul punten aya kasus kumaha ieu mah aya jalmi hadir di majelis taklim, hadir di pangaosan, tapi sanes ngaos ngadon naon atuh eta ngadon kulem. Ari nu kulem di pangaosan didoakeun kitu ku malaikat. Saur Rasulullah, yang tidur di pengajian pun tetap didoakan oleh malaikat. Bisa kompet daun ke. Ini kabar gembira sebenarnya bagi Anda yang suka tidur di pengajiannya. Ternyata kita masih tetap didoakan oleh malaikat. Nu mawi anu kulem malah lajengkeun kawagelnya dan masih didoakan ku malaikat. Kedua kata Nabi, ngamotivasi urang umatna supados cerdas. Saur Rasulullah, tidaklah salah satu di antara kalian melangkahkan kakinya ke majlis ilmu, ke tempat belajar, kecuali Allah akan catat setiap langkah kanan kita menghapus dosa, langkah kiri kita meningkatkan derajat. Ibu, bapak, anak-anakku sekalian, berangkat kalian dari rumah datang ke madrasah diniyah, sumping ke majlis ilmu, sing yakin ibu setiap lengkah katuh urang dicatat ngahapus dosa, lengkah kenca urang dicatat ningkatkeun darajat.
Semakin banyak langkahnya, semakin banyak dosa terampuni, semakin banyak derajat yang diberikan Allah kepada kita. Saur pacamate kumah ada abi mah teu mapa kana mobil, kana mobil mah ban hareup ngahapus dosa, ban tukang ningkatkeun derajat. Da kudu rasional macam Numawi dari peringatan Maulid Nabi ini yang kedua, yuk kita sadar diri, kita contoh Nabi Muhammad memperbaiki masyarakat, yaitu dengan mencerdaskan masyarakat. Numawi doakeun dukung kusadayana lembaga pendidikan nu aya di dieu khususna, umumna nu aya di Indonesia, doakeun sing langkung majeng, dukung sing langkung berkarya. Para guru, para kiai, para ajengan, para ustadna doakeun sing panjang yuswa, sehat, barokah kulawargi harta kali ilmuna. Kenapa? Karena hanya di lembaga pendidikan inilah Pak, di pundak para ajengan, para guru itulah Ibu, kita titipkan nasib umat di masa yang akan datang. Baik buruknya masyarakat kita 10-20 tahun ke depan bergantung pada sistem pendidikan hari ini. Numawi sing rajin-rajin kapangaosan. Makanya Pak, Al-Imam Sultanul Aulia Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jilani memberikan peringatan pada kita. Nih beliau tulis dalam kitabnya Fathur Rabbani wal Faid Ar-Rahmani. Beliau mengatakan, "Zihabu dinikum bi arba'ati asya." Hilangnya agama dari diri kalian, lantur dan lunturnya agama dari jiwa kalian, kata Kanjeng Syekh, bi arbaati asya, dengan 4 hal. Yang pertama, annakum la ta'maluna ma ta'lamun. Kalian tidak mengamalkan apa yang kalian ketahui. Nuka hiji penyebab hilangnya agama, kata Kanjeng Syekh, urang teu ngamalkeun ilmu. Tos terang berjamaah na tepan teh 27 derajat datara. Tos terang pangawasan teh sae dan ngedul. Nih hati-hati buah-buah virus penyebab hilangnya agama tos aya di diri urang karena urang teu ngamalkeun ilmu. Tos terang nyarioskeun kaawonan batur teh awon daresep. Mobil khusus ibu-ibu. Ya ibu-ibu mah pacamat tong bujang-bujang di pasar, tong bujang-bujang keur arisan, keur pangajian we sapertos kieu da biasa ngobrolkeun batur. Lain ibu-ibu ieu mah di Amerika. Di Amerika mah satengah jam ceramah geus noel gigireunana. Cai ka dieu geura. Are ceuk cai itu si Neng nu dihareup geulis teh. Nu mana? Itu tuh kerudungnya juga sakoteng. Oh itu gelis masih muda kan nyang ora keneh kumaha kitu. Ieu si Ibi eta teh salaki mah geus kolot cenah eta. Jabaka masih nanti saminggu sakali. Oh nu mana keur melong ka urang aya mah abi ngobrol we nya kan di luar dijelaskeun. Ari bapak-bapak mah asa tara nuju pangaosan ngobrolkeun batur, taranya Pak? Tara bapak-bapak mah nunutan we. Kan masih didoakan ku malaikat. Titip lah. Kenapa saya sebut ibu-ibu? Karena ibu, saya membaca hadis riwayat Imam Bukhari. Saur Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ketika aku mi'raj, Allah perlihatkan isi neraka kepadaku. Dan kalian tahu penghuni neraka kebanyakan perempuan. Jantan sahur Rasulullah penghuni neraka teh kaseueuranana ibu. Tapi sanes ibu-ibu urang Cibimbing sanes ibu-ibu di dieu mah mudah-mudahan ahli surga sadayana. Ibu-ibu nu ditingali ku Rasulullah dina neraka mah wah eta teh urang jauh. Urang Amerika. Saur para sahabat, ya Rasul kunaon seueur istri nu lebet neraka, apakah mereka tidak beriman kepada Allah dan Rasulnya? Mereka beriman. Apakah mereka tidak beramal soleh? Mereka beramal soleh. Para sahabat bingung. Istri beriman dan beramal soleh,
tapi masuk neraka. Kan aneh Pak. Lalu kata para sahabat, lalu kenapa perempuan itu masuk neraka ya Rasul? Saur Rasulullah, dicatat ibu, yakfurnal ashira, karena perempuan itu sering mengkufuri kebaikan suaminya. Lisannya itu sangat berat berterima kasih terhadap jasa dan kebaikan suaminya. Cek bapak-bapak teh tah dengekeun. Sanitas dengekeun Pak. Kadang kita juga sebagai para suami rasanya jarang berterima kasih kepada istri kita. Leres teu Bu? Pami ibu masak sayur rawas, bapak sok nganuhunkeun tara. Kuping ge. Calebak deui nya Bu. Tapi upami ibu masakna teu rawas, bapak langsung komplainnya. Naon ieu rasa nano-nano. Pak, hati-hati buah-buah urang ge tidak sering mengkufuri, tidak berterima kasih terhadap jasa dan kebaikan istri kita Pak. Buah eta dosa nu teu karaos, lu bakal nyebabkan orang tergelincir ke dalam nerakanya Allah. Kita tidak pandai berterima kasih. Padahal jasa istri orang teh Pak luar biasa ageungna teh. Sok geura anu ngandung budak urang salapan sasi saha Pak? Istri kita. Laras teh Bu? Kantos ku ibu dititipkeun 2 poe we kandungan ka bapak. Cek ibu teh Pak arek ngore dia nitip heula. Kantos teh Bu? Ku ibu we nyalira laras teh. Waktu ibu hamil bapak mantuan teu? Benernya ibu-ibu. Palingan cek Rasulullah sok mengkufuri nikmat. Waktu ibu hamil bapak mantuan teu? Henteu. Terus ibu rek hamil kumaha tanpa bantuan si bapak? Bu, pandai-pandailah berterima kasih, sok sanajan mantuan anak sakedeung, tapi tetap mantuan. Nya kan serius kan bapak ge mantuan, kan sakedeung kadang 5 menit, kadang 10 menit, lin tapi ka ibu hamil teh. Mata kayak ibu-ibu jemedu disugih teh ka warung teh. Cek tukang warung, kunaon di? Sebaeun we kieu. Keheula tuh da ka papa barudak. Naon kitu? Penting atuh da keur tiris. Terus ngajak terus nyakit toen teu maksudna kunaon bet baeud atuh dah yeuh teu atuh baeud kumaha abdi karek bismillah eta bapana geus alhamdulillah. Tapi meskipun begitu kan harus ya berperangan peran ibu langkung ageung. Selesai Pak istri kita bubureungan 8 bulan ngandung budak urang teu melahirkan anak kita. Saya pernah mendampingi istri saya melahirkan. Alhamdulillah istri saya sudah 2 Pak Camat budakna. Saya mendampingi istri saya melahirkan. Sanes heureuh ibu, murikak bulu punuk saya baru pertama kali melihat bagaimana proses persalinan. Saya menyaksikan dengan mata kepala saya sendiri bagaimana bercampurnya keringat, air mata dan darah istri saya. Bertaruh nyawa Pak ngababarkeun teh. Urang mah para suami can pernah ngajuru Pak. Ini istri kita. Laras teh Bu? Nyeri ngalahirkeun teh Bu? Tuh Pak. Da teh nyeri kumaha atuh dina kitu namanya? Nu asup 3 on kaluar 3 kilo. Sok keur bayangkeun. Waas balik ti dieu teh ditarima nya 3 on. Anu bapak barudak masa 1,5 kilo burut 1,5 kilo. Tapi meskipun ibu sudah berdarah-darah bertaruh nyawa melahirkan kantos caroge ibu nganuhunkeun nu kamari ge can kanuhunkeun da geus nyieun deui nya. Ini hati-hati loh Pak, hiji deui lah kagok. Selesai dengan mengorbankan nyawa istri kita melahirkan belum Pak. Wa fisaluhu fi amain. Istri kita menyusui anak kita 2 tahun tanpa kita bayar Pak. Padahal nuju gadis mah pinareup terang urang dia pinareup. Nah, padahal Pak nuju gadis nama pinareupna teh eta teh dijagana luar biasa. Tapi ketika sudah melahirkan anak kita, dibuang rasa malu istri kita entah kemana. Rek di pangajian, rek di angkot, rek di jalan, budak urang ceurik teu eraeun istri urang Pak. Kodok burial lep eta teh. Da bisa ibu-ibu mengarepehkeun orok teh.
sok orok diceritan gitu tenang we ibu-ibu mah wawalkeun cocokan bapakna repe orok sok isuk mah bapak-bapak ngurus orok diceritan orok teh ceurik wawalkeun cocokan indungna meureun pingsan Pak orok. Makanya pandai-pandailah berterima kasih. Kita ambil kepada kehidupan yang lebih makro, kehidupan berbangsa dan bernegara. Jangan-jangan kita sebagai bangsa yang kaya raya ini, kaya raya Indonesia teh Pak, luar biasa kaya. Pulaunya saja Indonesia itu yang sudah terdata 17.400 pulau. Itu belum termasuk Pulau Gadung dan Pulau Gebang. Tambah 2 berartinya. Tapi kenapa kondisi masyarakatnya seperti ini kebanyakan? Bahwa kita sebagai bangsa, kita sebagai masyarakat tidak mudah berterima kasih kepada jasa orang lain, jasa pendahulu kita, jasa pemerintah kita. Kemarin saya diundang di Kalimantan Barat, Pak. Mubaliknya 2. Saya dengan mubalik keras lah dari Kalimantan itu. Karena beliau lebih tua, saya mohonkan beliau ceramah duluan. Tadina ceramah napa pamarentah teh halus nah bener nah presiden goblok menteri agama sesat teh presiden digoblok-goblok komo kubu lalu giliran saya untuk menyampaikan materi saya sampaikan gitu. Saudara-saudara sekalian, saya jauh-jauh terbang dari Jawa Barat silaturahim ke sini. Tak banyaklah yang ingin saya sampaikan. Hanya satu saja, hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Hadisnya sahih, riwayat Imam Ahmad bin Hanbal. Kata Nabi, kalau kalian melihat pemimpin kalian salah, sudah benar salahnya, bukan praduga. Sudah nyata salahnya, lain hoax, lain hoak. Terang ibu hoak, ini berita bohong. Padahal kan orang tadi carek bageula teh ku kolot teh ulah hoak gitu. Ah, ini mah resep hoak. Kata Nabi, jangan ingatkan pemimpin kalian di tempat umum, tapi ingatkan pemimpin kalian di tempat sepi, di tempat yang menjaga harkat dan martabatnya di hadapan masyarakat. Lain dicarekan dina tabligh akbar, lain dikritik dina khutbah Jumat pami ningali pemimpin salah teh da moal beres masalah, tapi harewosan di tempat yang tersembunyi, di tempat yang menjaga harkat martabatnya di hadapan masyarakat. Lain dicarekan di pengajian. Saya sampaikan lah pas saya turun Pak kasindiran berenanya pada dah teu nyindiran Pak Camata lempang we abdi mah cenah nabrak bongan saya di tengah. Lalu protes deh itu, yang akan ceramah tadi tarik tidak bener. Cek Rasulullah sampaikan kebenaran walaupun pahit. Lalu saya jawab, pangarsa, hadis itu menyuruh kita menyampaikan kebenaran, bukan menyuruh mencaci maki orang. Benten nyarekan batur sindarang ngadugikeun kebenaran. Beda. Lalu saya bacakan surat Toha ayat 44. Surat apa Bu? Ayat. Dalam surat ini Allah mengutus 2 orang rasulnya yang maksum tanpa dosa, namanya Nabi Musa, Nabi Harun, untuk menyampaikan dakwah, untuk menyampaikan kebenaran, untuk mengingatkan pemimpin presiden nu paling edan saalam dunia, Fir'aun gelarna. Ieu Fir'aun mah Pak boro-boro urang jelema setan wae lireun ngaharepan Fir'aun Pak. Serius. Imam Asy'arani dalam Tanbihul Muqtarin memberikan ilustrasi imajiner dialog antara iblis dengan Fir'aun. Suatu hari iblis datang menemui Fir'aun. Cek iblis teh, on. Kan Fir'aun. Berarti panggilanana on. Kumaha senior sebenarnya. Arisia makhluk naon on. Kumaha ditulis sebenarnya. Aing teh di surga diciptakan 500 tahun samemeh ada. Makhluk Allah pang deuketna ka Allah aing on. Tapi urang sakali maksiat, sakali melanggar perintah Allah dikutuk tepi ka kiamat.
Tapi can pernah aing mah ngaku jadi pangeran. Nah hari maneh nu sok modal masih kene ngaku jadi pangeran. Si Firaun bakal ku edan-edan, nah iblis ge eleh Pak Firaun. Tapi eta presiden pamimpin nu sakitu edana diceramahan ku dua rasul nu teu gaduh dosa. Apa kata Allah? Faqula lahu qaulan layyinan. Awas Musa Harun, sampaikan dakwah ini kepada Firaun, sampaikan kebenaran kepada dia, ingatkan Firaun dengan bahasa yang lemah lembut, bahasa yang mudah diterima hati, bahasa yang mudah dicerna oleh akal fikir manusia. Karena memang yang namanya dakwah itu mengajak, dakwah itu mengajak bukan mengejek, dakwah itu membina bukan menghin, dakwah itu mengobati bukan meluh, dakwah itu memotivasi bukan memprovokasi. Nabi Musa Nabi Harun teu gaduh dosa kudu nyeramahan nu edan Pak. Tapi dikitu-kitu kan tenan pangintenan. Sebesar apapun nama besar ulama saat ini, secerdas apapun mubalik, saya yakin tidak maksum seperti Musa dan Harun. Pasti punya dosa. Dan sejelek-jeleknya pemimpin kita, saya yakin pemimpin kita lebih baik daripada Firaun, Pak. Ih, Paku Pak Camat nu sakieu buktina. Saya yakin lebih baik daripada Firaun, sumpah Pak. Cepat sama teh atuh ulah jeung Firaun. Dibandingkeun nya maksudnya ka Firaun wae gitu kan. Ku Allah diwanti-wanti sampaikan dengan lemah. Komo meureun papada urang. Firaun macan kacaritakeun hadir muludan. Cenah pamarentah urang aya salahna keun dana minage jal. Justru ibu bapak di satu sisi kudu syukuran. Upami pamimpin urang salah, pernah salah, berarti jelema. Justru urang kudu istighfar lamun pakuhu teu pernah salah. Buah-buah nu dicolok kamarina pilkades teh eta teh lain jelema. Tapi malaikat Ijroil. Da ari nu namina jalmi mah tempat salah jeung ben pamila restu turkeun pamilepat saur Nabi ingatkan dengan cara-cara yang baik dan benar. Cenah pamarentah urang aya program anu tidak tepat sasaran, iya. Banyak belum selesai dengan korupsi fakta, tapi kewajiban kita bersama untuk memperbaikinya, bukan mengolok-olok apalagi menghujatnya. Da moal beres masalah. Tapi ya, tingali kasayanana sok ayeuna mah ibukeun we ieu mah ngarah urang syukuran we berterima kasih ngarah ulah kesalahan hiji nutupan ka alus 100 Pak. Sok bandingkeun ayeuna mah jalan we jalan antara tahun sekarang dengan 40 tahun ke belakang saean mana? Saean mana? Ayeuna lembaga pendidikan sarana sakola alus zaman urang tahun 80-an atanapi sae zaman ayeuna. Lembaga kesehatan, layanan kesehatan, aya nama tiap kecamatan, aya puskesmas, aya dokter jagana, aya rawat inapna. Setiap desa dengan dana desa didukung, ada pustu, puskesmas pembantu. Aya nama karidaek gering nah Bu. Maksud saya, apakah itu bukan keberhasilan, bukan kebaikan pemerintah, bukan kesuksesan pemerintah kita yang perlu kita apresiasi? Perlu kita ucapkan terima kasih. Mari sama-sama kita kembalikan kondisi umat pada real yang sebenarnya. Ya, sampaikan dengan baik dan benar. Qaulan sadida kalau dalam atau sajam deh. Sajam deh. Sakedap deh punya 5 menit deh lah. Qaulan sadida. Makanya kan dalam surah An-Nisa ayat 9 ketika Allah mewanti-wanti agar kita tidak meninggalkan generasi yang lemah, Allah memberikan solusinya. Hiji falyattaqullaha, kita bertakwa kepada Allah dan mewariskannya. Kedua wal yaqulu qaulan sadida, kita bicara baik dan benar. Baik penyampaiannya, benar isinya. Karena banyak perkataan yang isinya benar tapi penyampaian anak kirang sae janten au. Contoh, ibu saya tadi piwalang olahraga ku caroge supados sehat. Sae, tapi caroge ibu nyarios kieu.
mah cing sing atuh sing naik olahraga ngarah body teh puguh bentukna ieu mah mani amu yatakit tuh tingali mah body tatangga keur ngepel mani bohay eta teh sok olahraga ibu raos dikitukeun untung gelas teu ngalayannya sok sanajan leres body ibu teh amburadul tapi kan teu ngeunah disebutkeun amu yatak mah leres teh Bu. Makanya saya ditanya oleh istri saya, "Pak, mama sekarang gendut ya?" "Enggak kok mah, biasa aja." Yang bener Pak, mama gendut kan sekarang?" "Enggak loh mah, badan mama itu mirip seperti pahala bulan suci Ramadan." Maksudnya Pak, berlipat-lipat. Sampaikan dengan baik dan benar. Kepada pemimpin juga begitu. Sampaikan dengan baik dan bujang-bujang ka pamimpin Pak, atasan orang, pada bawahan kita pun, pada anak kita pun. Konteks ayat ini berbicara tentang anak loh Pak. Kalian harus waliyakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Hendaknya kita takut andai kata anak cucu kita lemah. Berarti anak cucu kita Pak eta teh bawahan urang, anak incu urang komo ke atas ya. Paham ya? Marilah sama-sama kita mengembalikan Islam agar jangan judulna tablik akbar tapi eusina gosip akbar. Kan aya nama usum, judulna mah tablik akbar, eusina gosip akbar. Pan aya mubalik menyarekan batur geuning keur ceramah nantinya. Tapi anehna teh resepeun we masyarakat kan kitu Pak Camat. Komo kalau nyarekan pamarentah macam masyarakat ih mah resep cenah mubalik teh wanian. Lain wanian salah mau kitu teh. Makanya upami ibu bapak hadir di pengaosan lalu mubaliknya memprovokasi, mubaliknya mencaci maki orang, tinggalkan Pak, bubar, balik. Kenapa? Virus itu. Kita berangkat dari rumah tanpa punya pikiran apa-apa, datang ke pengajian, kalah ngobrolkeun ka gorengan batur, ngago goreng pamarentah, urang balik ka imah. Oh geningan kitunya. Oh geningan kitunya pamarentah teh jadi goreng ka batur. Mata tinggalkeun. Makanya kata Habib Ali Al-Jufri, beliau mengatakan, ketika aku melihat seseorang yang dalam lisannya ada ucaran kebencian, caci maki kepada seseorang, saya bersyukur kepada Allah tidak menerima ilmu dari lisan seperti itu. Itu guru-guru kita. Sok sepuh orang pamit ceramah nah, beres ceramah masyarakat lebih soleh, masyarakat lebih baik. Kayaknya makan ada sebagian kecil masyarakat keradem-adem datang mau balik diprovokasi rame mau balik gawe teh masyarakat jeung RT riweuh. Nauzubillah min. Sanes kirang sono hawatos tos setengah satu sareng hujan sakitu nanti kasih tiasa kapihatur hapunten anu kasuhun hadanallahu wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.